Jelema dibere ku guruna. Ngan guruna kelantaran geus wali hebat. Percaya murid ka guru. Lamun guruna geus saleh, guruna geus jadi waliun min auliyaillah, murid percaya ka jeung ku kumaha ge. Aya hiji jelema di ka kota, bebeja ka guruna. Waalaikumsalam, mun ka mana sia? Di ka kota sajana. Hayu ko bebeja. Kula ngawa motor tapi teu boga STNK. Supaya aman ku polisi. Oh, cek guruna ieu bae. Ieu nya mun aya polisi, ieu bikeun. Oh, nuhun. Diasupkeun nya teu dideuleudeui. Langsung aja naik motor pede jasa ta muridna. Percaya ka kiai lah kan. Ya Allah, aya polisi sarua bae. Tapi lain polisi kapolres nu didi lain. Langsung nyanet, eureun atuh kumaha? Surat langsung dibikin ini kebenaran barang di dalam Majmu Syarif. Surat barusan cek polisi ini mah Majmu Syarif cepetnya lah ini di sini berbagai surat ada. Yasin ada, Ar-Rahman ada, Tabarok ada, ya lebih lengkap ini pak, ini dari guru saya. Ah polisi bingung jadi koskia cekin. Udah SIM aja dah, SIM lah. Udah surat membiarin dah, SIM. Bikin gue nyana SIM lah. Barang di dalam foto na beda. Di dalam dari jeng foto. Ini kok beda? Beda apanya pak? Ini foto SIM apa wajah kamu kok beda? Ini bukan SIM kamu ya? Bukan pak, dapat minjem. Atuh SIM mah jangan minjem. Harus punya pribadi. Wah yang dipinjemin aja gak bingung kok bapak bingung. Polisi ya udah jalan. Jalan aing puyang cenah manggih anu kos kieu mah ye. Oh, yang berangkat cenah balik ditanya ku guru, "Ku mah selamat, Guru." Nah, iyalah guruna wali nyelametkeun. Membuat gerogi polisi. Tapi coba-coba orang menta cai ka Haji Mamin, tangkap polisi jeung Haji Mamina ditangkap. Bahaya ieu mata ulah sambarangan, kitulah para jamaah kaum muslimin. Wal muslimat rahimakumullah, tariqah adalah suatu jalan untuk menuju usul ilallah. Tanpa tariqah jarang, walaupun ayanu dimurad ku Gusti Allah. Dengan cara-cara bertariqah intina adalah berzikir ka Gusti Allah, zikir Quran, zikir tasbih, zikir hamdalah, zikir takbir, tetapi ayanu khusus zikirna kalimatun thayyibah la ilaha ill Lallah dengan la ilaha illallah runtuh kabeh. La ilaha illallah pangeran anu hak diwajib, nu wajib disembah, nu hak wajib disembah kecuali Allah. Lamun Allah geus di pangeranan berarti maha pencipta. Nyiptakeun langit jeung bumi berarti eueuh nu bisa nyiptakeun langit kecuali Allah. Eueuh nu bisa nyiptakeun bumi kecuali Allah. Maha pencipta manusia, moal aya nu bisa nyiptakeun manusia zahiran wa batinan kecuali Allah. Anu nyiptakeun sehat jeung gering, eueuh nu bisa nyiptakeun sehat kecuali Allah. Eueuh nu bisa nyiptakeun gering kecuali Allah. Eueuh nu bisa ngahasilkeun kecuali Allah. Eueuh anu bisa ngamadaratkeun kecuali Allah. Nu ngamangpaatkeun, nu ngamadaratkeun kecuali Allah. Jeung eueuh nu bisa ngasupkeun ka sorga, ja sorga na ge nu Allah kecuali Allah. Eueuh nu asup ka neraka kecuali ku Allah, ka neraka jeung ka sorga na ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu mantak eueuh hiji zikir nu paling nyelametkeun min azabil qabri, tibatan tina siksa kubur, min la ilaha illallah. Bacalah la ilaha illallah cuman make guru. Make guru minimal secara umum ba'da salat tilu talqin zikir la ilaha illallah. Tilu kali ba'da salat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adapun kaditu nangke mungkin qadiriyah, mungkin naksabandiyah, qadiriyah wa naksabandiyah, syattoridah, syattoriyah, qolidiyah, naksabandiyah dan lain-lain sebagainya, terserah kumaha ente meunang ti guruna. Nu penting guru mursyid jeung ukur ku diri sorangan geus meujehna apa henteu. Sebab lamun geus ti guru kajeun ku kumaha ge geus teu misle.